benarkah satu kali orang pernah berzina 40 tahun? Berzina 40 tahun namanya tidak diterima. Terus gimana solusinya? 2, kalau orang itu mau bertobat sedangkan hukum bagi orang yang zina tidak dilaksanakan di Indonesia, bagaimana cara tobatnya? Yang ketiga, hukumnya bagaimana perempuan memakai celana? Itu semuanya pertanyaan anak. Sehiji, benarkah satu kali orang pernah berzina 40 tahun amalnya tidak diterima? Ada betul keterangan, bahkan lain 40 tahun terus banyak nama diterima. Salah gitu tobat. Terus kumaha tobatna babari mun muhson dipaehan, mun guer muhson dijilid 100 jilidan. Gitulah tobatnya berzina. Kemudian kalau orang itu mau bertobat sedangkan hukum bagi orang yang zina tidak dilaksanakan di Indonesia, gimana cara tobatnya? Istighfar aja yang banyak dan bertekad untuk tidak mengulangi lagi. Adapun tidak dilaksanakannya hukum zina di Indonesia, ya terserah Indonesia. Pasrahkan gak itu ke SBY. Kumanya ngebaya itu kamu. Ya lantaran di orang lain negara Islam, negara Walanda di orang. Sistem maka aturan Al-Quranul dari bertanggung jawab kurang kabehan di negeri orang. Entah gitu pemerintah tidak melaksanakannya hukum zina, hukum jilid, hukum had bagi yang mabok, hukum potong tangan, kisos, dan hukum-hukum yang lainnya. Nah iya engke di akhirat ditanya ku Allah sakit doang. Mun bisa ya jawab, nah itu surga, untuk bisa ya kan neraka jahanam. Mal kebal paling 1000 tahun. Begitu. Mulai banyak-banyak bertobat, beristighfar kepada Allah. 2 non ya. Hari Tuhan jago kode jalan sering Imam Syafi'i martabatna luhuran mana duka tuh. Martabatnya sama-sama waliullah. Kalau Syekh Abdul Qadir makutub dari seluruh pangkat wali disebut gaus. Kalau Imam Syafi'i di dalam ilmu pertasawufannya atau batinnya dia kutub di dalam gitu pangkat autad. Jadi lamun nuluk karena kepangkatan batin luhuran Syekh Abdul Qadir. Tapi Imam Syafi'i mah termasuk ulama mazhab. Jadi zahiran wa batinan diakui dunia. Imam Syafi'i mah kutub di dalam autad. Autad eta aya 4. Namun abdal aya 7. Lamun kitu mukhtar 3, lamun imamani 2. Sepanjang masa gitu bae mun gaos hiji sepanjang mas. Jadi namun Syekh Abdul Qadir mah kutub berbani wal arifus somadani gausul a'zam disebutnya. 1 sepanjang masa hiji. Kutubnya tergantung dina makom kewalianana. Di autad aya kutub, di abdal aya kutub, di rijalul ghaib terus nuqoba nujaba waropa asoib. Jadi sekali dari Syekh Abdul Qadir magausul a'zam. Jadi seluruh wali ada di bawah Syekh Abdul Qadir. Hari Imam Syafi'i di dalam kewalian autad. Dengan itu saya nanya tembus gitu. Kemudian naon sebabnya? Hari Tuhan Syekh Abdul Qadir asap diramekeun haul hari Imam Syafi'i mantu. Hari Syekh Abdul Qadir mengabogaan toriko, sohibut toriko
jadi ngamuridkeun dina thariqah ari Imam Syafi'i mantu Imam Syafi'i mah sahibul mazhab bagi ulama mah tuh gitu terus baik ka Imam Syafi'i mah hadiah bahkan aya hizib Syafi'i ngan teu menang sambarangan dibikin ka jelema nu teu mondok bangsa Pemda udah dibere nu sekali bangsa guru SMP guru SMA ulah bisa edan kena edan dia sekolah edan ya khusus kiai ya Hizib Syafi'i eta setiap ba'da maghrib selalu dihadiahan jeung ba'da subuh ka Imam Syafi'i khusus eta ge thariqah kene sarua ti ditu teu meunang sambarangan lamun teu mondok teu menang dibikeun sareng nu mondokna kudu saeutik atuh saeutik dina kaul nage nu mondokna ge lamun bisa masak doang teh diberes ngaliwat doang jadi kesimpulanna mah ari nu nimbulkeun thariqah masuk di hawalan lantaran loba murid thariqahna jeung aya aturan main di thariqah mah Imam Syafi'i mah teu nurunkeun thariqah hari Syekh Abdul Qadir mah sahibut thariqah jadi aya aturan main dina thariqah mah kudu halqah teh riungan khusus per seminggu sekali lamun teu memungkinkeun per bulan sekali lamun teu memungkinkeun per 6 bulan sekali lamun teu memungkinkeun per setahun sekali geus di urang mah teu mungkin kudu unggal minggu lantaran sibuk nganggeuskeun keributan dehese tak bisa per minggu mah per bulan gitu gede geus per tahun bae eta aya aturan-aturanna dina ilmu thariqah teu meunang sambarangan kemudian ari Tuan Abdul Qadir Jailani mazhabna ka saha pertama mazhabna ka Imam Malik terakhir mazhab ka Imam Syafi'i jadi awalnya Imam Abdul Qadir ngamazhabna ka mazhab Maliki terakhir ka dieuna pertengahanana ngamazhab ka mazhab Syafi'i tah geus naon kitu jadi naon bari tah tah gitu urang milikeun pangaosan urang walabangun manusia ilaihi waladun nazala bihi binikahin nawati subatin cai susu kajelema nu dibangsakeun ka kajelema waladun anak artina anak nu dibangsakeun ka jelema nu boga susuna eta bisa terjadi dibangsakeun jadi bapak nazala bihi binikahin ku sebab nikah nikah jeung nyisarwiti kemudian nyisarwiti teh ieu nyusuan Ki Umar Taki Umar ngabangsa ka nyisarwiti emak susu atuh ka Ki Zaid ge lantaran Ki Zaid nikah ka nyisarwiti jadilah bapak susu wati subhatin Zaid kanyi sarwiti pernah terjadi wati subhat kemudian boga anak memantak lamun tas wati subhat kudu diidahan lagi lantaran besi nyangkrung ka imanihna Taina nyisarwiti nyusuan kaki Umar berarti Ki Umar kan nyisarwiti teh adalah mas susu eta kaki Zaid nu pernah ngawati subhat eta adalah bapak susu mun boga anak tamun boga anak atuh dulur susu sarua bae jadi anak subhat lazingan ke di bangsa budak kasalaki awewe
anu hasil watizina tambah gitu mah nyisarwiti dizinan ku Ki Zaid ai praktean nyisarwiti teh boga anak zina misalnya kamu keur boga anak keur cerita boga bae sakali deui Zaid ngazinaan nyisarwiti eta tadi nama Ki Zaid teh liwat ka Citra aya sarwiti keur ngabakar jagong. Nah, ditanya, pas ditanya orang-orang Cikupa di sarwiti. Tanya-tanya orang Randa Bengsra. Artinya Randa Bengsra teh kawin ngan canditoe. Aju dibawa ku Ki Zaid dua peting malam minggu terakhir terjadilah gitu pendobrakan besar-besaran zina. Nauzubillah min dzalik di zaman lain nama perzinahan teh Masya Allah luar biasa. Saya ceritakeun bahwa orang adanya teh di kota di Grogol lapangan banteng Cililitan. Oh, bangsa di terminal loba teh kabulari nama Ambalaya di Jakarta geus puguh di hotel-hotel. Lu terkenal di masa orang tua dulu kita Keramat Tunggak. Sama mendunia sama terkenal jasa Keramat Tunggak. Nusuk datang nama orang Cikupa, Bojong. Kuari diberantas dialokasikan di berbagai tempat ke pemerintah. Kakocoran ke pemerintah. Menang ganjaran tidinya dia lumayan tuh. Yang sakerebek-kerebek tuh aya tuh. Zina boga anak. Tak eta Ki Zaid kanyi sarwiti teh kanyi sarwiti. Eta deungeun boga anak menang ditikakan ku Ki Zaid. Boga anak borosot awewe di ngaranan, ngaranna mah bagus Fatimah, tapi anak zina. Dikawin ku Ki Zaid atuh teu naon. Mana dikawin anaknya dikawin masalah. Ya sama anak zina sama kok kitu mah. Tuh masalah. Anak zina tak kuari mah aya Ki Umar nyusu kanyi sarwiti. Geus kanyi sarwiti mah susu. Ki Zaid mah nu ngazinahan nyisarwiti lain bapak susu. Teu taman tengah bapak taman lantaran hasil zina. Cenah sakadulur teh anu hasil zina ngaranna Fatimah. Ki Zaid kanyi Fatimah eta lain dulur susu deungeun asuh bae. Sing ade. Sakali deui Zaid dina jeung nyisarwiti boga anak. Kaita anak ngaranna anak zina menang dikawin ku Ki Zaid. Andai kata nyisarwiti boga anak Fatimah hasil zina jeung Ki Zaid kemudian disusuan ku nyisarwiti jasa ka anak ai prak gede dikawin ku Ki Zaid dikawin ku Ki Zaid nah ayeuna aya nu nyusu ka nyisarwiti Ki Umar ka eta Ki Umar ka Ki Zaid na lain bapak susu ka Nyi Fatimah na lain dulur susu deungeun bae. Masya Allah luar biasa. Ieu kaharaman hendak deungeun sing ade lamun aya hiji lalaki zina jeung hiji awewe kanyahoan geus hamil kanyahoan geus hamil teh katarak sabulan atawa 2 bulan geus kanyahoan hamil ditikakeun borosot ka dunya lain anak sing hade tah jadi berarti teu batal wudu teh lamun awewe teh teu batal wudu teh jeung bapana jeung limana maot teu beunang warisan bapana maot teu ngawaris anakna maot teu ngawaris sarua bae. Eta mah aya anu genep bulan kurang si genep bulan bisa diakulkeun ka bapana mun teu kajahoan. Lamun kanyahoan mah sabulan kanyahoan geus eta teh hamil komo kuari mah babari di UFJ segala rupa
atuh teh mah geus kanyahoan jasa bahwa eta teh hasil zina lain bapakna. Geus tangke lamun nikahkeun ulah diwalian ta ku bapakna, ngajinakeun ke bapakna ka ditu. Sing hade geus walina, wali hakim teu meunang bapakna, kudu per-peran bae. Nyana cecek bapana kumainya ku rai ditikahkeun ku nyana pan ieu mah lain anak kula si zina itu ditikahkeun kula bebeja ieu mah anak zina pan izin eta tetap bermasalahna tah ieu tah cenah ditikahkeun we ja izin ai ka Allah teh izin ai ka jelema izin nah ieu nu bahaya ge tah jadi kudu kumaha atuh atuh teu kudu kumaha tah mah geus kudu kitu bae nu ngawalianana tetep wali hakim teu boga bapak eta budak teh gitunya walau nafa'u biyamin tafala banu'an lamun kizaid nganapikeun ka anak dengan cara bilanin sumpah lianin tafala banu maka narima kana api labanan huti eta jelema kizaid nikah jeung Sarwiti barang ditinggalkeun ka Jakarta ku kizaid ai balik ge Sarwiti teh reuneuh bingung kizaid ieu Sarwiti pan aing keur ninggalkeun anjeun teh eta teh pan maneh teh keur hen pan ku aing keur penting-penting mah ka Jakarta teh di pentek sia palang merah ieu aing ninggalkeun sia ka Jakarta genep bulan pan atuh sia jadi belentung kieu tah ayo sia di mana ji atuh Kak ulah sok suzon aing suzon gitu aing mah tetep bae percaya aing keur ninggalkeun sia teh kapan keur hen ya hojata aing teu salat sia aju kuari ieu belentung kieu tah ieu mah geus dewa ana hadal walad laisa minni ieu mah lain anak aing waktu dadar jas bae sidang di kejaksaan nah dinapikeun anakna berarti teu ngaku ka anak sorangan lantaran boga rasa lain anak sorangan jadi tinggalkeun lagi waktu suci dilian bubar geus pertikahan anak sebab sumpah lian bubar anak nage geus lain anak kizaid menurut hukum fikih kos kitu bae warinyi Sarwiti nyusuan ka hiji orok kaeta nyi Sarwiti jeung anakna nu tadi teh kaeta teh lain dulur susu lantaran dinapikeun ku bapana jeung ka bapana teu ngabapak susu bapak anu nganapikeun ka anak bahwa eta teh lain anak dirina berarti keuna bangsa eta anak eta ge teu ngabangsa ka bapana ka ditu tah teu ngabangsa ka bapak teh lain anakna. Kemudian lamun nyusuan lain bapak susu anak nu dinapikeun ge lain anakna kemudian mun nyusuan ge lain bapakna ka si eta geus dua hiji anak sorangan nu dinapikeun teu ngabangsa kanu jadi bapak geus teu meunang warisan pokona mah sama geus ngisan we antara bapak jeung anak teh lantaran disumpah lian ka hiji kaduana lamun nyusuan teu ngabangsa ka bapak ka dieu teu kitu lamun kizaid nganapikeun ka eta anak ku cara sumpah lian ini tapalabanan putus susu tidinya ka anakna nu eta ge di tengah bangsa bapak atau tengah bangsa anak kitu keneh mun nyusuan ka bapa nu eta teu ngabangsa lantaran nyana geus sumpah lian walau tias man kuatin subhatin palabanu liman lahi kohol waladu lamun teh amah aya awewe Sarwiti boga salaki ngaran kizaid sanggeus sakitu caritana dulur kizaid teh hajatan di Sarwiti ruang riung di imah kizaid di dulur kizaid kabeneran di Sarwiti make seragaman koneng kabeh
loba jasa bebarengan jeung pager ayu tak kisah teka buru bubuka deung di tengah imah make seragaman kabeh kebeneran horenganan pamajikan Ki Holid ge di dinya deui sarua make seragaman ebrak rada hujan seutik inget beureun Ki Holid dula-deuleu cenah kadinya dula-deuleu dicekel jaiwa ih mana ieu ge seragam kabeh asana nu dijuru ajeun ku kumaha ge dek bae ditumpahkan ku Ki Zaid boga rasa eta teh pamajikanana sarwi teh cicing we ongkoh deui tah ai geus beres teh dicetrekeun lampu teh ge sia ieu mah di juga teh Kang Jahit lagi mah Kang Holid ribut tengah puting arar udang kabeh naon jeung sebelehe embe kasalahan salah garasi ieu mah Masya Allah sambarangan ngajupkeun ke lain garasina eta kesimpulan nama itu terjadilah wati subhat jadi sarwiti disubhatan ku Ki Holid nah eta teh kapan kudu diidahkeun heula ternyata hamil kaina ieu hamilanana apakah eta teh hasil ti Ki Zaid apakah hasil ti Holid padurang teh nyaho bisa terjadi baik ke waktu disubhatan ku Ki Holid geus mulai hamil pan geus tutup atau ngancan kanyahoan waktu hari tama atau mungkin dia keur ku Ki Zaid nama ku salakina insan hamil ketika ku Ki Holid hamil saya teh pan teu nyaho apakah ieu saimani nu nyangkrung teh nu salakina atawa nu Ki Holid tah panggil dukun paraji nyahoannya nama Kois panggil dirabara lamun kanyahoan bawa iman nu Ki Zaid ka Ki Zaid geun mun kanyahoan iman nu Ki Holid atuh ka Ki Holid geun augei atawa kuarina teu kudu make dukun paraji make USG tapi loba kasalahan loba kasalahan nama imah beneran wa imah disalah-salahkeun kudu USG na dorakas ya seorang hamil tadinya di USG ini nyungsang bu tak bidan teh ini mah harus pakai rujukan ke sono kemana ke rumah sakit umum mau disesar nggak boleh nggak disesar sebab ini mah nyungsang padahal mah normal gerapaeh tabidan tah cukup yang kana neraka jahanam mah kos kitu bae kita ulah sebaran eta hiji nyingsieunan kadua teu puguh teu karuh panteu meunang ieu awak kurang nu sehat dikacadan, dinyerian teu meunang emang eta disesar kitu teh teu doraka meles lantaran teu meunang ngarubah-robah pan antara jelema nu deuk dioperasi bage dioperasi dimasalahkeun dipikir mah aya hiji jelema boga penyakit di jero beuteungna kemudian deuk dioperasi ieu teh dimasalahkeun antara meunang jeung heuteuna lantaran puguh jelema keur gering disuap pikir ku otak tambah gering urang boro-boro disuap kitu boro-boro dibelek dibedah cacakan kena hinis ke sakit nyerina komo ieu mah dibedah tata ngarusak pembedahan gitu doraka ngan diistilahkeun ieu teh apakah bakal berhasil apa henteu lamun teh mah menurut dokter teh bakal berhasil doraka dokterna jadi keluarga nu ngizinanana doraka kabeh lamun kira-kira bakal berhasil bener keberhasilanana ngiri karena mayoritas penyakit itu di mana dibedah teh berhasil henteu naon tah mah teu doraka nu antar dina pikir mah lamun aya hiji bapak dioperasi hasil daripada persetujuan anak maot anak anu mempersetujuina eta teu meunang warisan lantaran sarwajina bunuh statusna ulah sembarangan itu budak-budak kitu ge budak itu teh masih dimasalahkeun tadi pikir sakali deui aya bapak boga penyakit di jero beuteung dibawa ke rumah sakit ke pihak rumah sakit kudu dioperasi dibedah cuman harus aya tanda tangan lah anakna siap tanda tangan izin berarti dioperasi maot nah ieu anak teu meunang warisan tinu jadi bapak lantaran nya ngizinan dirusak bapaknya. Awas ulah sembarangan tak ieu keur carita papanjanganan engke ieu mah andai kata kos kitu tah
Nah, kuarima iya terkubur tekaru orok di caknya nyungsang. Doraka teh lantaran ngabedah teh ngarusak dadamelan Allah anu keur sehat. Tak kecuali memang dia positif bener-bener nyungsang. Dari alternatif jalan kudu disetar. Oh masalah. Gimana? Aduh tadi hari-harinya di atas. Yes, dia bidan zaman kuari teh kos karar itu tak. Ayah deh begitu di WSG teh, bagus kalau bayinya bagus posisinya bagus, cuman ibu udah ketuaan ini, jadi nanti nggak ketanagaan. Terlalu tua jadi ibu. Ini mah gak ada jalan lain harus disesar. Tinggal ibu-ibu nabebo, ya salaki ku kejem-kejem tuh. Jadi kata laki apaan? Aing di gendutan ki pan ku salaki. Jadi kurang non gitu, ada kurang tenaga. Bu, kumaha geus pemeh na geus bingung bae. Padahal mata mah urusan Allah. Ngasupkeun anak urusan Allah, ngagedean anak urusan Allah, digedekeun di jero beuteung urusan Allah, kayak keluar lagi pasrahkeun bae ka Allah, geus jangan ngadangkak bae keluar. Iya, kamu kumaha itu tah. Ieu kuari teh lain nenangkeun ka pasien, ngabingungkeun terutama nu hamil. Sedeng bidan ka neraka ku sebab nyingsinan bae ge. Lain kudu ngangeunahkeun, Ibu, tenang aja ya. Ini semuanya urusan Allah. Udah, nanti saya tangani, nggak usah bingung-bingung. Tadinya juga kan bikinnya sambil ketawa-ketawa kan? Iya, nanti keluar sih juga ketawa lagi lah. Ya kan ngeunaheun ka pasien teh, ngeunaheun. Iya malah jangan coba-coba, Bu. Ini kalau dibiarkan 2 hari lagi, wah, air ketubannya udah habis, kering. Udah, is dead. Siang. Tuh, bidan tenenangkeun mantak urang ka dokter teh pan aya nu ngangeunakeun ka urang teh ka pasien. Sakit apa Pak Haji? Ini nih sakit perut. Wah, masih jauh itu mah, banyak kan penyakit begitu mau kagak mati yang begitu mah. Urang tenang, Pan. Coba lawan kieu mah. Sakit apa Pak Haji? Begitu. Kemarin yang begitu mati. Aduh, sial. Asal bisa dipupuhan di dinya ta dokter lah. Goblok. Saya kudu bisa nenangkeun, bahasa gua nggak apa-apa yang begitu. Bahkan diskritis ya diskritis. Lah kalem aja, pokoknya urusan umur kan dari Allah, dari yang Maha Kuasa. Udah, saya cuma tugas ngobatin, nggak apa-apa yang begitu mah, nggak apa-apa. Cuman udah nggak usah berobat di rumah aja ya. Udah, coba pasain sama Allah, nggak usah minum obat, berarti parah jatuh aja lu masa. Dokter kayak gitu sama. Tapi bahasanya nggak usah berobat lagi, pasain sama yang kuasa, nggak apa-apa yang begitu mah. Ngan kadulurna bae geus siap kuburan sih aja. Tapi pasien tenang. Cuma orang datang ke dokter teh, waduh, balik ke dokter, ininya anu. Jadi bapak ini, waduh, udah krodit sekali ini. Jadi udah, wah ini rusak, jantungnya udah rusak. Ini mah, waduh, kalau ditangani bagaimana? Pugu kenyana gering, tadinya tambah gering kan. Balik tadi tuh setruk, tungtung nama. Teteh lain kos gitu, tungguin mantap baheula Gusti Hasan, rame jasa ke pasien, aku dah memang. Tablak sungut tapi ngeunaheun. Kurang ya? Iya, anak iya keluar celina. Lucu lagi dibawa ke dia nya. Gusti Hasan apa? Kos gitu jasa. Wah, babari teh mah urusan Sulaiman, loba jasa nu cager. Dia kala di dinya nungguan 2 jam ke tenang bae pan jelema. Alam geus pokona mah antri loba jasa pan. Iya kunaon ieu? Borok bawaan ka dia Gusti. Gusti Hasan gitu jadi dokter teh. Tapi borok kos ieu mah babari, kos ieu bage dibere panasilin. Datang ka ieu mah panaskeun godong. Bila perlu jeung borok-borok na cek godong. Gusti Hasan rame jasa pasien ngeunaheun ka urangna. Geus tenang kos ieu mah nya. Lah ku panasilin ge cager. Ulah jadi pikiran geus. Teu naon, mun aya laleur hejo kadinya antepkeun. Eta laleur teh cek nya teh mawaan penyakit. Nggak diantepkeun mata budak kieu atuh cager ku laleur hejo. Diantepkeun eta Gusti Hasan ngeunaheun ka urangna cablak sungut tapi nasehatna ngeunaheun. Toh kos kitu mah babari. Wah, kos kitu mah geus tuh. Jadi ka urang teh ngeunaheun padahal urang dinya nungguan 2 jam. Eta teh ku ngeunaheun ka pasien teh loba nu ditangani can ditangani ge cager. Can ditangani can cager datang ka dinya tuh. Tungeuna, ada Bapak. Ibu kenapa ini? Ini sakit perut. Coba, saya pijit-pijit. Bilang ketek pun ini. Kok masih jimpret-jimpretan begini?
Ih, Coki Muko bukan begitu. Takut nyawanya nggak ada. Ini masih ada sekjana ini. Nggak apa-apa, Bu. Udah tungguin di situ. Ntar saya kitik-kitik lagi. Yo, meme disuntik ke cager kila. Aku merangga mah. Udah kitik-kitik lagi dah. Gusti Hasan, bukan nama nutunya ke Gusti Hasan merugi ya, bukan nama. Dokter ayah nuntut penyakitan tuh naon ya yang katanya nggak ada ngikenya mah. Eta hebat dokter teh apa? Urang ayah numbung ke dokter teh lantaran sieun. Budak detik ke Gusti Hasan mah darah raek. Darah raek jangan mah dicekelan, diome. Kenapa ini? Kenapa? Hah? Dari apa ini? Kenapa? Kagak apa-apa yang begini mah. Tadi ditakol kok enggak apa-apa. Ya ntar balik di sini lari sendiri, gak usah diobatin. Nggak jadi ngomong teh nginaheun gitu. Tah ieu mah setelah di USG, tali hari airnya di atas. Ini kalau 2 hari lagi, waduh nggak pakai rangsangan air ketubannya. Wah udah air ini mah bahaya besar. Udah dirujuk aja ke sono sesar ya. Orenganan lamun di sesarnya menang 1 juta iya goblok udah. Tah iya teu meunang tidak ulah anu kira-kira normal mah bejakeun enggak apa-apa Bu. Udah nggak usah takut. Ya, ini masih segala-galanya kita pasang kepada Allah. Mudah-mudahan sehat aja. Nanti 2 hari kesini lagi. Kalau udah kerasa kesini lagi. Udah insya Allah nggak apa-apa. Kan ngenah. Ini merujukan deh. Doraka. Teteh. Kos gitu teh ulah disangka teh doraka. Masya Allah. Ada mau kesarwa jengki datang ke kiai ya mak. Waalaikumsalam. Di mana ya? Kulit di Cikupa enak. Mulai tobat lantaran kamari tas mangan. Ketobat kok situ, Pak. Ketobat sama kok situ bagus mayan, bagus siap kan neraka bae kita mah. Jadi main, apa dipayan kowe kiai. Ada bisa dipayan dirinya. Tapi lamun ka kiai nu jitu mah lain gitu. Waalaikumsalam. Enaknya ulang manik minta cara bae ka kiai ku emang enak. Ulah maytas mayan di lemah kebakalakeun ngora kumaha tobatna dia sabaraha mayana sih anu 2 batur wae 70 mayan teh ya kakarak 2 mah salah teman 2 mah enteng to mah jadi jagina aduh salah betul atuh urusannya jeung Allah make kumaha bae yang penting ngeunaheun lah teh mah itu dikumakeun daripada kurang dicingcieuna mending ditenang-tenangkeun ya tenang. Aja tobat aku mah alah tobat mah salat istighfar gak kabur batur kudu. Ieu batur aing kiai ge kajen kumaha ge. Tempat isukna kadinya pan mau beas segala naon. Nuhun kiai jeung tenang biasa. Ulah sok riweuh jelema. Montak ge lamun gok bae. Ulah cenah iya yang ibadah kiai kumaha carana penting tahajud sabaraha 1000 rakaat. Cara burukah ada senyum sebdidinya. Kekaburu karamu mah dia terjadi jelema. Karena itu beres tak kiai kos gitu teh. Beres lagi itu tahajud. Barang kiai 10 kuat ya. Asana teu kuat 5 mah berarti 2,5-nya. 2 rakaat setengah. 4 itu sia 4. Kalau 4 2. Lamun 2 teu kuat gitu kudu salat ya mah tuh. Udang bae diu kaeung. Kos gitu gue menang gajar aduh menang gajaran udang dia boga pemajikan boga nah lamun boga pemajikan udang dia mulai anda udang take menang eta lain menang udang kan pemajikan kunaon kita tahajud jadi ku kiai ge ieu mun udang diandap pake berarti urang mah tahajud dan kieu cak pemajikan sarwana burunya sereuneu teh eta ieu hasil tahajud cak dina. Masya Allah. Nah, ayah awewe boga salaki kemudian diwati subhat sarwiti boga salaki ngaran Zaid di subhatan kuki Khalid. Kaya hamil borosot ngalahir pawaladat palaban liman lahiqahul walad. Iya susu, iya nenga bapakna, cik urang mah kamana? Liman lahiqahu walad. Ka jelema anu diilukeun susuna, yakni menurut qaid sak dukun ieu darah saha. Nyaon ge lamun geus borosotna, ku mah dukun mah nyaon dukun nu jatuh mah. Hiji dampal sukuna dideleuseut,
coba dampal suku Ki Zaid, coba dampal suku Ki Khalid. Tak iya aya kesamaan urat dampal suku anak jeung bapak. Kedua dampal leungeun. Basa kanyawan kumaha dukun mah. Coba Ki Zaid, coba Ki Khalid, coba ieu budak. Oh, ieu mah anu Ki Zaid. Berarti ka bapakna ka Ki Zaid tetep bapak nu ti heula. Bapak asli berarti. Namun teh, oh didele di sukuna, didele di naleuna, ieu mah Khalid. Berarti nggak bapakna ka bapak Subha, ka kadinya bapak bae, bapak biasa. Tuh, jadi eta untuk mengetahui kitu koib zaman baheula mah kuari mah ditambahan deui jadi dina ye ini atau yang koib dengan berbagai penemuan, penelitian, terserah ada kumaha USG kuari mah. Setelah di USG teh kanyahoan kurang suntik ambil darah maksudna dicopot darahna dicek ieu darah akurna jeung Ki Zaid apa akurna jeung Ki Khalid. Nah, setelah dicek orang ternyata ieu mah nu Ki Zaid, atuh ngabapana ka Ki Zaid. Lamun ternyata ieu adalah Ki Khalid, atuh nu Ki Khalid. Sa eta teh kudu jelas kos kitu lamun aya di dilihat di subat. Tawaladat anakan palaban liman lahi kahul walad. Sarana biqaitin al-ghairi. Masyaallah. Walau ti'a isani bi subhatin fawaladat isarwiti aya nu ngawati subhat ku Ki Khalid. Pertama Ki Khalid malman nu pertama teh ngasubhatan isarwiti jam 3 barang udang isarwiti sugan teh sakit orang didinya kieu aing sugan teh pamajikan orang didinya. Engkau parario jasa ieu mah. Gini betul-betul coba. Bias. Isukna hajatan besar, isuk peuting aya Ki Bakar neuleuan pamajikanana Aiplak anu kacekel sarwiti deui. Pohar ta sarwiti. Hoki meureun nya eta. Kasubatan deui ku Ki Bakar. Malam kabari ku Ki Khalid, malam kaduana ku Ki Bakar. Barang dicetrekeun jam 3. Heh, sugan teh saleh di dinya. Ki Bakar ieu sugan teh mah turu di imah orang di dinya, padija di dinya. Kamari lain ku Ki Khalid. Oh. Isi mah mun saminggu bisa 7-an ya. Jadi kuduaan di subhatanana, masyaallah. Tawaladat maka ngalahirlah seorang bayi. Tak ieu ngabapakeun bapak subhata ka saha ieu? Apakah kaki Khalid pertama atau kaki Bakar nu kadua? Nah iyalah kudu make koib yakni dukun parajim jitu anu mahir anu ahli jangan nentukeun bahwa ia adalah anak anu Ki Khalid atau anak Ki Bakar. Urang kuari mah copot darahna bae lantaran caimani adalah darah seorang suami. Seorang lalaki moal kesalahan teh kajen kumaha ge darah lalaki disalurkeun kanu jadi awewe. Copot darahna, copot Ki Khalid darahna, akurkeun darahna. Oh, ieu mah darah O, ieu darah O, sarua bae. Dari jenis darahna, ieu adalah sarua jeung Ki Khalid, anak Ki Khalid. Begitu dicek darah, berarti mah Ki Bakar, nu kadua, anak Bakar berarti. Ta eta teh teu meunang sambarangan kos kitu teh eta. Nya, pangetesan darah teh yakin, nu mantap kuari ulah hese-hese. Aya awewe dipikak hiji lalaki cuman ternyata orang ngadan geus hamil ya si awewe teh eta ulah hese-hese salakina bawa ka dokter cek atau anakna cek darah sok dicek darahna aku dikeun jeung darah bapana salakina mun akur anaknya namun akur anaknya itu berarti dites kitu dijatuh akur ieu mah darahna sarwiti sia kajen kumaha ge jeung saha ya ayo ieu 20 jeung saha ulah teh jeung saha jeung saha ayo hah itu mah boleh gede di citra jangan sekali ya jeung saha batu cek coba darahna aku anak itu berarti anak zina jadi kudu hese-hese di zaman akhir mah kudu canggih sebenarnya untuk pengecekan teh baheula mah qaibis warima gairihi dengan berbagai cara untuk mengecek bahwa eta adalah akur teu darahna jeung kitu salakina atau jeung awal lamun suatama atau jeung nu kadua cek ieu bakal kanyahoan.
walatan qati unisbatul labanian zawjin mata aw talaqo wa in talatil mudat wa in qata'awada walatan qati wallahu a'lam. Emas susu kadieu teh lain anak asli dengan emas susu. Di luar pertikahan berarti lain anak nisbat, lain anak nasab. Mun disusuan ku mana emas susu tak dijelaskan ku ulama ka makna mah emas susu kai ka bapana mah teu lantaran zina tadi gitu. Allah